Teh itu sah nu nikahan teh? Oh, saudara. Saudara. Wah, wow, yang ya. Paling. Diliput langsung cenah. Buat Aa Ajis. Ya, selamat menempuh hidup baru, semoga bahagia, semoga lancar acaranya. Amin. Terima kasih Teh. Iya, sama-sama. Siap-siap nih menyambut tamu. Mana ieu teh rombongan teh? Di mana? Tina ngewer. Tina ngewer. Alah. Coba suara aja. Aduh. Kade gebis. Tabu sabaraha ti di itu teh? Nah, tabu cucuk setengah dalam. Lami geningnya. Mana minantunya? Yey, minantu. Damang, Cuk. Bu. Halo Mbak Akbar, menantu ya. Masya Allah, ini. Alah, cenak naon eta. Tanginas, baraya. Alah nanti kalebetkeun ieu mah ngampar samak sapalih. Sok di mana we milih? Sabar seueur ieu teh rombongan teh? Seueur. Keluarga besar. Alah. Sekeluarga ieu teh. Nangewer nya. Sekeluarga. Ngampar samak sapali. Ngampar samak. Tuh, ngampar samak lah. Aduh. Tete. Raya.
anu sesak budaya nih sampai tidak cukup nih. Banyak sekali budaya. Apa mau apa? Kita. Opak waraya. Balong ke air laut. Rombongan di mana itu Pak? Di Nangewer. Nangewer tuh anu sisanya kayaknya. Oh, iya. Andika usunati pamalam yamal bisunati para sami. Hadir ngumpul ring ulung dari di ayah tengah pertikahan jam ajis ka ada porsi oge waraya bukan tuh banyak undangannya ada seserahan. Seperti kembali ke masa lalu baraya nih. Waas pokok nama. Jadi pelaminan di pinggir kolamnya, kolam ikan nih. Ibu Rias tadi. Ibu ya, sekarang saya kapan ini saya Nampi dibayar mas kawin terus caro ke abdi
anu kasep tirungna mancung ditampi jazakallahu khairan katsir jazakallahu katsir coba sun simpan eta simpan salim ngaras sa salim ngaras sun halal kening bari bibina mangga halal aduh yok ayana ka ye ka karama tubuhku bergetar, jantungku berdebar. Aku kira aku jatuh cinta, ternyata belum makan. Well, kan ya. Cantik sekali beraya, masya Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Sok mangarunya anak beas aurkeun heula beas sakedik. Sakedik sareng koneng. Bismillahirrahmanirrahim. Cunduk waktu anu rahayu nitih wanci nu mustari. Aya bagja ti pangeran ngedahup kejadi hiji nyuluhan para sepuh sinak-sinangan para wargi ngariung sami karumpul tinu caketimu tebi di dua pihak kanana asep alis anaking kadede ibu jeng apa dekapkan ia pepeling pepeling jalan pituduh nuduhkan diri si lilir lu gaji singlan yang selamat diri di dunia ukur ngumbara terpejah sing repe rapi repe rapi nusa lembur kacai jadi salwi kadaran jadi salepa kajuh pakuat pakait ngaitna ngajadi hiji ngahiji ngajadi dulur sadaya mahlukna gusti amin ya rabbal alamin mugi gusti nang tayungan tos sekia kaum beranurkeun di panjang-panjang oge mangga ngerawakeun mama mangga mangga pangucap barokah nanya mudah-mudahan berkah ya panganten mudah-mudahan berkah awur di awur awur mecena awur awur di awur awur artos ngerasainnya artos awur awur di awur awur artosna awur awur artosna asemna awur awur di awur awur artosna aya keneh mama teteh ku aya keneh mangga sok mangga mudah-mudahan panginten sanes kanten ya anu atos para diawurkeun ka para penonton jantenkeun tolak balaknya. Mudah-mudahan khusus kedua mempelai panginten luhurna ka pihak mempelai pameget keluarga mempelai pameget keluarga mempelai istri tambih-tambih rizkina berkah rizkina paranjang yuswa na mudah-mudahan utami ka panganten mudah-mudahan jantan keluarga nu sakinah mawadah warohmah enggal diparin momongan anu soleh ogi soleha amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah ibu-ibu bapak-bapak adik-adik sadayana panginten sakitu anu kapihatur sihapunten kirang langkungna bilih aya kalepatan kahilapan hapunten anu kasuhun
Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kang Iwan etamanya.